Kacaturkeun di zaman baheula, di hiji desa, aya hiji awewe randa nu hidup babarengan jeung anakna. Gadis nu umurna geus mangkat rumaja, namina Eneng. Eta budak awewe teh kacida gelisna, tapi si Eneng teh ngabogaan sifat anu goreng, adigung, jeung kacida pisan gegelna. Dina hiji poe, Eneng teh diajak ka kota, ngarah apal kaayaan kota, serta nyaho kawas kumaha ripuhna jadi indung dina soal pangabutuh sapo poe. Pas subuh arindit imah teh, ralempang, inggitna ngungkep suluh bari angkaripung ngajinjing karanjang anu esina barang jualan. Arindung malempang tihela, kemauanan orang pisan. Di jalan pasampangan, enggak panggih jengki lemak turelah maruji karena kogelisan Eneng dari pupuk naranyakin ke indungna. Leh, ayaku gelis eta si Nyai. Tuang putra eta teh bu. Cuk nu nanya. Sameneh pok indungna ngajawab, keburu tipaholaan ku anaknya. Dijawab dia. Oh, sanes. Abdi mah lain putrana, tapi dinunganana. Ieu teh pacakar abdi. Kitu jeung kitu we, unggal aya nu nanyakeun ngeunaan indungna. Neng teh sok ngajawab, yen anu ditukangin manehna teh pacakarna, lain indungna. Aya ku teng teuingan atuh Neng. Manya ka emak teh ngaku pembabu. Leuh najan hade goreng oge apa emak teh indung hideup. Cek indungna. Daerah atuh emak. Moal aya ari kuring ka kieu gidingna, ku batur pada nyarebutkeun geulis. Sedangkan ari indung sorangan mangsa kieu rudina. Era atuh dana tenage. Tembal Neng bari karuwet jeung maprot. Bakating ku nyari hate dihina ku anakna. Pokoe indungna nyarita kieu. Ya enggeus atuh lah. Ari sakira namanya bedegong sarta gurat batu mah. Embung ngakukeun yen emak indung maneh. Disemet ayeuna keneh, maneh mah bakalan jadi batu. Cuk indungna. Rese indungna nyarita kitu, dadak sakala langit ujug-ujug angkeut, gelap peting baledak. Eneng anu durhaka ti indungna kabentar ku gelap. Awakna tutung, sarta harita keneh robah jadi batu. Eta batu teh ngalorkeun cai, nu dipercaya cenah eta teh si panon Eneng. Budak awewe mencari kelantaran ngarasa kaduhung.